Billahirromanirrohim sahabatda beres nyariosken hukum na salat ana salahjeng hukumjalmi anu tinggal salat Ari hukum wajibna salat anu lima waktu eta teh ka asub hukum anu nembrak hukum anu geus sarerea ge apal gitunya, nya <tuh> sehingga upami aya jalmi anu ingkar kana wajibna salat ingkar kana wajibna salat teh lah salat teh wajib gitu teh ingkarnya maka eta jalmi teh kalebet jalmi anu murtad keluar tina agama Islam hukumnak di dunianak kedahdihad atauwak dibunuh jalma anu tinggal salat lain ku pedah udhur bariam piata war rumahsa wajib na salat eta dosa ageng wajib diobatan saada harita wajib ngerahkan sadaya waktunak kangen ngnguahaken ngodoan eta salat kenging miwe pagawean anu sejen kalebet miwe pagawean sunat oge jadikerjalma e, anu tinggal salatnya kulantaran salat hukumna wajib bar kawajiban dina salat nemrak maka lemuntemah ayah jalma anu ingkar kana wajib na salat Iingkar karena wajib na salatlah cekurrangma salatnte wajib sauamana j contoh-conto anasejen anuina teh bahwa salatnte wajib maka keretajjallma hukumna murtad auto murtadnya kal keluartina agama Islam maka lapun hayang asup Islam Dewi hayang bisa salat De, eta jalma teh kudu sahadat deui Oke saja bombor kudu dihadnya lamun teh mah hukum anu ditegakkeunana hukum Islam eta si jalma teh dihad cara dibunuh menang maehan jalma anu ingkar kana salat Kumaha lamun jalma salat teh lain ku pedah uzur tapi rumasa gitunya jalma teh teh salat gitu nya kumaha peting natas gawe capek gitu peting natas naon tas barang gawe pas setengah opat teh subuh geencan ya. kalahkah gogoleranndabaka ingku tunduh setengah 5 teh lilir gituungan peda tunduhkeneh ditului kendei setengahpan lilir ditului kendei tapi rumahak maneh na teh wajib Ari salatmahngan tepurun tekuat piken maksa kenana rumahak maneh nage dosa gitunya dosa ku salat na tak maka eta jal manukitu mahtuk nepikap kupur mah hetuk nepikap menang dipaahan mah ngan pedah maneh na boga dosa gede boga dosa gede anu ka tun na eta salat anu ditinggalken wajib di kodoan salat nu ditinggalken wajib dikodoan bahkan sampai meh megawenu sejen oge wajib ngodoan karena eta sholat gitunya tekudu naon tekudu kudu megawi alus sejen seperti kan megawi kealusan kealusan alus sejen termasuk megawe karena pak sunatan gitu eta oge ulah waka helakan mah naon helakan mah ngodoan karena sholat jadi oge gingwe pagaweian anu sejen kalebet miwe karena pagawean sunat Oge keterangan teh dicandak Ti kitab He... juji halaman 20lu itu penginton hukuman atau uh, ketentuan Ker kerjalma anu tinggal salat gitu nahreku ingkar atau kutepurun Ha salah jengnak kumaha atuhlah munjalme maut tapi gaduh kodoan dan salat maka ya tamah ayaahdina pembahasan salahjengnah sementarawi cekaplah wallahu alam biswab